Nonton sketsa komedi nu atere. Sing heureuy. Erek ngojek tapi ya teh keur ulang-ulang heula ya. Naik ka mana, Neng? Yang diajar motor wa. Teu tinggal diajar. Sabaraha pun ieu diajar motor? Ah, sabaraha wae heuh wae tinggal di bensinan, meureun meuli bensin. Deuk wae sok wae diajar mah. Nya tuh. Sok. Ek di dieu, ek di jalan, ek di lapang. Ieu we heula. Sok atuh sok di Jalan. Bisa celana, sok. Oh iya, Wak. Sok lah. Gas. Ya. Sok. Sawa euy. Nah. Oh. Eh, Oh. Bisa. Ieu. Ada Wak, Sok, sok. panggil Wak. Mana tuh sok lain? Heula mah sok. Oh. Eh, sorangan lagi gua. Iya. Oh. Asupkeun gigi. Ya, belum sekali gasna. Pesan. Oh. Cai. Oh. Ah. Oh, palautna. Gas, asupkeun gigi. Oh, gas lalaunan, asupkeun heula gigina. Gas lalaunan. Geus asup gigi tuh leumpang. Oh, mah. Naik ke mana? Apa yang jadi geus asup gigi tuluy leumpang? Aduh, aing gelis-gelis oon atuh. Maksudnya asupkeun gigi kana tiktak truk tuluy gas leumpang. Leumpangkeun motorna lain tuluy leumpang. Asup gigi heuh. Lain kitu maksudna, tah asupkeun gigi cetrek ditincak tuluy gas leumpangkeun. Oh. Oh iya. Yuk atuh yuk, Pak. Ah, mayar we. Nu nya, Pak. Nah, apa Yang nih diajar bensin. motor eh? Yang bensin. Nuhun atuh. 50.000. Boga jeung modal aing jadi tuluy ngojek teh geus aya bensin. Lah, tembak atuh sia teh kuya. Cing. Wah. Ayo, Anak muda. Dan kitu jeung kitu we. Diki. Ayo. Eh. Ningali si Oding teu? Si Oding. Ah, Tuh, tadi tuh. Tadi tuh. Eh, jung we. Ora sia teh hayu we main nu kitu patut atuh. Udah pora teh. Masa depan suram sia teh koplok. Bae, cek mama saya juga mun menang mah. Lamun menang tambah kehet, lamun eleh Ya jangan sampai terjadi atuh. Ya kita harus usaha lagi. Ayo tembak. Mangan eh koplok. Geus ngalarisan 50.000 tapi eueuh muatan ieu teh aduh. Aduh. Bang, kenyang sih. Nah, si aing sanarik ding. Kebeneran atuh Bang. Aing nginjem ek nginjem motor ya. Ek meuli ban jero. Aduh, ayahna ding aing can ngalarisan ye, can narik sabalik-balik acan. Nah, kabina-bina teuing atuh. Ku aing ge moal dianjuk ieu tah, ku aing dibayar tah. Oh, ek mayar ding. Heeh, oh sila. Ulah lila atuh nya ding. Aduh. Moal kudeung. Heeh katuh. Eh bensinan eueuh. Menang meuli ieu aing. Mari sumur ka aing bayar. Geus riweuh geus nyahueun. Meureun cenah si goblok lamun di lamun nganjuk aing moal dibere. Ah, lumayan 10.000 kita aing cicing ieu di dieu. Duh, kemana aing? Jangan nu nyewakeun motor ieu. Barang aya perlu pisan ieu teh. Artinya Aya naon? Aing ieu motor si Mang Doyok ieu mah geuning. Heeh. Aing nginjem motor sakedeung. Moal moal da aing ku aing keur disewa Sia nyewa sabaraha ka si Mang Doyok? 100. Ku aing digantian, aing perlu pisan di awewe aing geus nungguan. Kudu ding tulungan aing. Sia ngarti meureun apalah atuh sebuah cinta. Gini. Si cinta aing ge bisi pudung. Ulah lila tuh. Heeh. Sakedeung aing teh ngumpul bebeb aing. Heeh, ulah lila. Heeh. Da keur dipake ngojek. Heeh. Nah. Kade ulah aya nu lecet. Heeh. Kabogat aing. Tapi lumayan katanya. Aing nyawana 10.000 ya digantian sih 100.000. Aduh, si kehed oding atuh lila-lila teuing ngojek 10 ribuan teh babel teh. Bangkar aing atuh meureun ieu mah engke teh. Bensin beak di si kunyuk teh. Si cunggur, si cunggur. Aing kumaha bebejana ieu euy. Aing masih cungur ka kaleumpang. Nah motor aing ka mana nah mogok gitu. Duh, aing. Nah motor aing ka mana sih? Aing bieu dipegat, Bang. Ku Bah Jack. Ngomongna cenah aya perlu. Nah perlu naon kan pan aing ngojek motornya. Heuh cenah ngan tadi teh. Pangrukan cenah disewa heula cenah 10.000 tah. Oke ka mana cenah? Teuing ek nyusul awewena cenah keur marahan. Nah ari sia 10.000 aing ngojek mau mana muatan. Heuh teuing pan dipaksa urang ge. Da sia gitu mun cek aing bebeja heula ka aing. Pan aing ge dipegat tuh di ditu. Di handap. Tapi moal lila cenah. Moal cenah nyebut nama ek nyusulan ka bogoh urang hungkul cenah. Urang ek masangkeun heula ban, Bang. Heeh. Nuhun nya. Heeh. Kehed kunyuk. Lah kumaha? Ieu carita sketsa komedi Sunda. Carita lucu. Maaf sayang, Aa telat. Arsal dari tadi. Ayo atuh. Lobakeun hutang. Mata liur kana sirah pamikiran moal tenang. Mendingan nonton komedi barudak kabeh. Aduh, si kehed kalah ka mama warangda. Aduh, aing buah lila nya. Teh kira aing 10.000 si kunyuk bensin aing ge beak ke. Aing saroding. Nah, Mang Jack. Nasi kunyuk kalah ka mama awewe. Aduh, aing goblok. Si goblok. Aduh, anjir, aing. Sabalik deui ku aing dipegat. Kehidupan nu aya di perkampungan. Jack, wayahna urang rek dipake motorna. Atuh Bang Doi pan aing can beres ieu. Wayahna heula. Aduh, pan aing geus nyewa sia teh ka si Oding. Nah nyewa 10.000 pan cenah rek sakedeung. Apa? 10.000? Aing nyewa 100 badoyok cek aing teh aing rek nginjem sapopoe. Aing aya perlu jeung bebe bulak-balik ye. Aing teh keur ngabagikeun undangan keur persiapan. Nah, 100.000 naon tah? 10.000 si Oding mah. Duh, bensin aing ge beak wayahna heula. Aing can geus ngabagikeun undangan kan aing sakedeung deui kawin sia teh minggu hareup. Aduh, wayahna urang aya perlu aya muatan teh angeun. Aing loba keneh Badoyok. Wayahna wayahna erek dipake mang. Nah anu nu sejen urang neng wayahna neng. Goblok kira si Oding. 100 Badoyok. Aing wayahna pisan aing mah sing nyaan tadi leuh Mang Jack 100 aing i 10.000 aing mah sing demi na ge. Awas awas awas. Duh, aing si Oding nipu ka aing goblok. Eta mah urusan Mang Jack jeung si Oding aing mah teu nyaho. Aing mah piraku aing kudu nikir ngabagikeun undangan. Undangan naon atuh? Aing arek kawin aing sia Badoyok minggu hareup. Ayo atuh ku abi wae dianterkeun. Banyak. Heuh bisi anterkeun undangan ku aing dianterkeun ge hade nah geuning teh. Goblok pan aing mah arek kawin lagi si bebek. Piraku ngabagikeun undangan ku sorangan. Ya, aduh anjing Badoyok atuh. Aing Saroding goblok. Saroding goblok. Cungur, ya gara-gara sia goblok. Saroding.